geus maot mah bakal hanyakal urang teh. Abdi galain tuh hoyong boga perhiasan juga ece koroncong loba kongkorong panjang. Salaki mah tadi ge umi besok cenah beulikeun datang ti Mang Deni teh kana geulang. Da abdi mah moal bisa karayu da salaki teh ngorak keneh aja. Sok sieun abdi maot di heula ceurik di jero kubur jeung ceurikan kongkorong ladang ngaji ti Mang Deni. Kakarek dipake saminggu ku abdi geletuk abdi maot salaki nu atau mangge kongkorong anyar. Tuluy kawin deui mas kawina kongkorong urang ladang ngaji ti Mang Deni. Jaba awewe nu dikawin ku salaki ti si Besti. Balad nu aya dina grup WA. Pertemanan yang menyakitkan. Tongkor red tongsom jalma korete meregehe. Aya di dia nu beunghar koret aya. Aya nu beunghar koret aya. Aya eta nu ngajawab aya teh nu ngadongdolekan harta batur. Kan kitu sifat nu beunghar mah teu sombong koret, teu koret sombong, anu teu boga sok loba omong. Jalma korete meregehe se hare semere hayangna dibe embung sidekah ku sababnya mening dan imah jengaga desa. Awas imah bertingkat geus maot mah anger urang teh diasupkeun kana jero kub dina jerotan. Nah dibalikeun deui ku Allah ka asal ibu ku Allah diciptakeun tina naon asalna tina tanah. Jadi ulah salah engke urang teh bakal balik ka imah engke mah da hirup. Engke naon atuh aja. Imah boga eta balik ka rek ngaliang kitu. Allahu Akbar. Mesti nu agung. Aduh ya tong bangga peda boga mobil Innova. Geus maot punten Bu aya di dieu nu beunghar maot mamawa mobil. Mamawa motor. Naon urek dibawa maot ku urang. Eueuh deui iwati amal. Urang dan nu maot mah oge urang lain soleh. Mun teh ku aja. Mun aja maot mawa amal soleh ke soleh maot mawa nu saha. Da soleh oge bakal maot hayang babawaan atuh. Engke soleh ngalamun curug. Amalna eueuh dipaok ku nu ngamera. Ditanya teh ku malaikat Mang Soleh, "Man rabuka?" Kamu nanya. Kalau pas saya jeung malaikat Mang Soleh, cek malaikat teh bercanda. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk ece moal hanyakal ayeuna ibu nuju ngaos. Jeun ibu tong jadi pas saya batur bajuna alus, batur tiungna sae. Nu penting mah akidah urang ibu da Allah mah teu ningali kana tiung, ningali mah kana hate. La ilaha illallah. Yuk aat tepakan brem. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Semuanya. Illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La mawjuda illallah. La ma'buda illallah. La matluba illallah. La maqsuda illallah. La ilaha Pasian sobat solawat Kholki kullimi tanpa tepakan sok
ibu-ibu bareng ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami. Aminan. Bapak Deni sareng Ibu Santi ulah waka da sanes doa eta ulah mugi ku Allah ditambih barokah putrana soleh solehah ibadahna istiqomah ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana kolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan beki kolot ulah beki ngaco embung salat salat acan ya Rabbi bil Mustafa balik sidana waghfir ya wasi'al 20 sok mana ungkul atuh calangan salawe 25 angeun kacangna pariuk awewe zaman ayeuna tarang mencrang punuk hauk ya Rabbi bil dina meja awewe zaman ayeuna raresep nganjuk tara bebeja ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir ya wasi'al karami di sawah mangih keyeup meuli padi ti pasir kirisi itu si Abah meniteu ngiceup ngiceup ningali abdi mirip Dewi sidana waghfir ya wasi'al mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae HP. Aduh cenah Bu Haji ulah kitu boga HP ih lain nyaram boga HP mah ada abdi gaduh ece HP mah. Naon sababna HP mah benda mati berarti teu salah HP mah. Teu doraka teu goreng HP mah. Naon nu goreng lain HP na nu salah lain HP na nu goreng mah jelema nu ngagunakeun HP. Lainana ece da HP nu merekna. Di mana-mana ge eueuh HP nu merekna. Aya ge HP mah merekna ge Oppo. Di manana. Juga akang boga TV di imah doraka nonton TV. Henteu doraka boga TV. Henteu da ustad ge seueur kieu ge nu gaduheun TV. Berarti TV mah teu salah, nu salah mah jelema nu ngagunakeun TV aja. Tong kanana deui. Itu. Da ieu mah waktu berjamaah hayu we nyetel Persib. Paruman Kang Paruman, da TV ge moal protes ieu. Sok jok ayeuna mas Persib keraramena akang hayang tepikeun ka tamat nonton Persib waktuna berjamaah Paruman sok akang geus berjamaah geus cicing di masjid da moal ngudag-ngudag TV hayang disetel. Betul? Sok aya di dieu bapak-bapak nu nonton Persib? Ya. Salaki ibu sok? Cik cek lamun nonton bola nonton Persib nu alus di Senayan atawa dina TV? Dina kursi lalajo macet. Maknya lalajo dina TV. Atuh meureun bujur teh nyeng selain luhureun TV. Lalajo mana kursi, na karpe.
Dolong eta jurig nyora. Sokan kadenya HP ulah salah ngagunakeun. Ieu mah ari HP elit, ari ngaji sulit. Ari ilmu TikTok arapal, ari ilmu tajwid loba nu gagal. Oh, keceu da ieu mah baheula mah beda jeung ayeuna. Ayeuna mah TikTok teh di jogedan, baheula mah TikTok teh di lebuan. Oh, kotak-kotak. Matak punten ayeuna Kang Deni mun ayeuna seueur dunia dikorbankan demi Jang Ajmi, demi Cep Ajmi, demi budak ibu soleh punten Bu, tidak cukup dengan harta nu dibikeun ka anak. Hayang anak soleh eueuh deui adibu auladakum, ulah dididik ku HP tapi kunaon? Hubbillah, budak sina cinta ka Gusti Allah. Sok teh ibu bari mepene budak teh geura ulah kula laguan, ulah disina nyeunah nyepeng HP ku ibu pepene. Bari maca sholawat, bari maca kisah Nabi, kisah Rasul, sifat nu wajib di Allah baca, kalimat thayyibah baca, bari mepene budak teh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bari ngahawapan budak teh la ilaha illallah. Ya ngahawapan budak teh budak teh diayong-ayong teh kudu nama kitu ku kalimat thayyibah, ku kalimat la ilaha illallah. Eta teh keur menanamkan ibu cinta ka Allah ka budak. La ilaha illallah. Ieu mah ka budak teh nya atuh budak teh gering ti orok kecetingan kalau mah da reuas di beta-beta wah. Tuluy inungna teh molotot ka budak teh sia teh cenah geus gede teh ngabingungkeun ka kolot, hayang we ngabohongan ka kolot. Ibu teu sadar baheula keur leutik budak dibohongan ku ece. Ada sok aya nu kitu leong-leong teh Cikacep, anak raja, anak ratu, anak raja. Cek saha anak raja bapana ge tukang macul. Ngabingungkeun ka kuluk meureun oce, ngabingungkeun ka anak. Budak teh bari diciuman, gulis-gulis teuing ucu teh anak cah. Nya budak teh nganghulang atuh ari kuring anak saha ieu. Mun aya ku keukeuh kolot teh anak cah. Ieu kacep-kacep teuing anak cah. Nya budak teh meureun mun bisa nemal mah anak sia. Oh, ya ibu hubil Quran, anak sina cinta Al-Quran, sing bangga lamun anak bisa ngaji, ulah bangga anak bisa nyanyi, betul. Sing bangga anak bisa colawat, ari bisa ngacaprak maca ayeuna nyanyi meni bangga. Punten Bu, maot mah ibu nu jadi kolot, ibu boga anak moal matak dianterkeun ku anak nu bisa nyanyi. Eueuh nu kabejakeun, bapana keur sakarat torojol anakna nu bisa nyanyi. Mama aku persembahkan lagu yang terakhir Bapak. Anger we di riung mah ibu bangga ku anak nu bisa ngaji, budak tilu maraca Al-Qur'an ibu keur sakarat. Yasin wal Qur'anil Hakim ditalkinan ku anak la ilaha illallah. Ku ibu dituturkeun keur sakarat inung bapana Muhammadur Rasulullah, ngalapaskeun nyawa inung jeung bapana bagja ninggalkeun alam dunia. Tenang di akhirat ibu dianterkeun ku anak anu sok. Teu tiasa ibu ngadidikna seueur pasantren, lebetkeun ka pasantren. Aya di Cihuut pasantren, madrasah aya, seueur di Sumedang pasantren. Ibu tongnya budak ka pasantren, ulah gengsi anak bisa ngaji kudu bangga engke teh bakal jadi kiai anak ngaji di pasantren mah. Itu ieu mah ka pasantrenkeun da tebetakeun. Geus lah cenah tong pasantren deui geuning kalah budug. Ya punten Bu, ulah sok nyebut santri budug, sok nyeri hate abdi mah. Tuh tingali kiai-kiai di dieu tingali garanteng sote ayeuna, karasep sote ayeuna, da baheula nama barudung. Abdi ge bisa kieu teh Ibu ieu teh ladang pasantren geuceu. Maknya bisa ngaji, bisa ceramah ladang budung. Ladang pasantren geuceu. Ngan abdi di pasantren ngalaman. Kealaman ku budak ayeuna ceu santri di pasantren di abdi ceu barudung. Geuning kunaon santri barudung? Wajar ceu da ustadna ge bunga ustad. Ustad budung. Bukan mun RT mah budung. Aya Pak RT aya? Perbedaan Pak RT jeung ustad mah beda ceu. Tingali geura RT mah matak awakna ge baregang. Sabab RT mah teh jauh tina ngaran singkatan RT ripuh teu puguh. RW ripuh wae. Manehkeun jadi ustad tinggal garaya ustad usaha tara anak deres ecep. Sok tah ibu ge boga budak parawan bikeun ka santri, ngareunah ka ibu boga minantu santri mah. Metoha koret di rukiah. Pamajikan cerewet di adanan we ku santri mah.
yang beri puasa santri buduk ya ngece ulah sok kitu kan beda buduk ge barorok nah buduk barokah eta ngece keur kaliganta tong digaroan tong diubaran barokah hantepkeun tuh ibu kabudak anu bisa ngaji tuh sarenkeun ka kiai hek ece ulah sokoret ka kiai. Da kiai teh pewaris nabi satahun sakali masuk ibu sedekah ti ka kiai da moal rugi atuh rek lebaran teh rek mayunan Idul Fitri beulikeun kiai teh sarung sugan anu 1 juta BHS geuning nya ieu mah sarung kiai teh urut tinu maot deui atuh dipake ngaimaman berjamaah subuh teh ngajungjurigaan jadi we nama ibu di lemur abdi mah loba kiai jujur asal ka kiai nyebut jurig Allah, kau ustaz nyebut bodoh, kaki nyebut jurig. Allahu Akbar. Ieu kudu arenan ge sararieu abdi bagus teh. Bukades abdi masieun kudu arenan kieu balik ka bawah GR aja. Wah, nyebut punten bukades teh waktu nyebut gelo tuh. Pak RT pangtewakeun ya. Ah, pokona mah nu nyebut gelo mah tak kudu dicekel, dicekel. Kepain cek? Halo, ibu, arahnya kene ayah. Oh kadenya budak sina cinta kalau cinta ka Nabi, cinta Al-Qur'an, pasantrenkeun ka madrasahkeun. Ayah putra ibu nu urang dia di pasantren ayah. Bangga alhamdulillah. Ayah putra ibu nu ayeuna masih di SD. Jung, tayang sina balik leges peuting. Abdi mah bayaknya tegas baralik kita tadi barang ya. Indung na aredan anak nage garelo. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah berang penting ulah bisina kaburu. Oh, ami barokah rumah tangga salaki siana semangat jurungkeun ka masjid istiqomah salat berjamaah sabarap puluh derajat ganjaran pahala berjamaah teh Bu 27 derajat sokang Kang Deni canak budak berjamaah ka masjid ulah di imah da pangsana tempat mah masjid matak lamun ayeuna salaki ku ibu teh kedul jurungkeun sering alhamdulillah sok darekeun ini tara astagfirullahaladzim yuk lamun tara wae daekeun ini ku ibu teh ya Bu bere obat bere vitamin mun geus dibere vitamin anger wae dibere obat anger wae tah solusi terakhir ku ibu sing sering dibere sumanget lain susu atuh dibere susu mah ngagengel meureun di imah tuh kana dibere susu atuh komunitas salat berjamaah oh da cenah di dieu mah atuh da jalan lagi garura wes rek ka masjid teh sok sumujan makomo ulah kahalang Kang lamun leueur tinggal nyana kitu poek tinggal mekel lamun leueur nyana kitu lamun poek mekel baterai lamun hujan make payung maksakeun angkat ka masjid itu sae ece lamun salaki ibu hujan di payung ka masjid teu tuna we di luar payungna kira salatna salat itu batur geus kuluk salam ka kieu we cicing pilih nya ke payung ampun teuing teh kira cageurna tuh ieu maot rek kira ibu duka taya beurang taya beuting taya raja taya kuring di mana aja geus sumping teu menang tempo anaking orang kaya mati orang miskin mati raja-raja mati rakyat biasa mati apa RT mati apa RW mati tukang kamera aya kene kerjanya kelantihang kita tadi uyuhan teu cangkel hirup kigituannya oh masalah kita mau tak kieu cok beda nu keur urang nu sok gawe salat mah kieu mau teh da tukang nyekelan nu kitu kieu we didoakeun nya mang sing ka surga oh, jung kamera-kamerana aduh
Tilu Ibu Mulyana Pak Deni sareng Ibu Santi aya ke dia syukuran kitanan ku silaturahmi abdi tepang sareng urang Cihuut ayeuna tepang sareng abdi alhamdulillah insyaallah Ibu barokah silaturahmi teh bakal panjang umur loba dulur sanes duit yo loba dulur teh resep kana ieu ngariung nya abdi ge tadina teu wawu jadi wawu jeung aredan ya loba dulur kapan barokah loba dulur mah pasti abdi balik menang doa di sadayana kan masalah duit mah eta mah urusan Mang Deni abdi mah mohon kan da eta mah teu kedah di pikiranku ojo kan da Mang Deni ge jalmi eling ieu eling tuh Mang Deni nah kitu Mang Deni abdi mah disebut gelo ku jemaah teh Mang Deni mah disebut eling mata ke heula abdi mah da ami adil kitu ece adi tong nyeri hate nang tukeun eling teu Mang Deni abdi mah kek kumaha mere gede jeung leutikna mun mere gede berarti Mang Deni teh eling sok atuh bantuan mun mere leutik berarti teu gede lunas Mang Deni kalah aya nama dipitnah keluarga teh geus kabagean itu kiai disebut jurig ustad disebut budug abdi disebut gelo atuh nu hajat disebut eling mangga bukades urus warga nu aredan kieu nyangakeun alhamdulillah kurang bahagia bisa tertawa ieu teh ibu teh keur nutupan kapusing gitu teh nya darek seuri padahal di imah nama urang teh loba hulang-hulang eta mah nu rumasa meureud awas aja sia tong momoh hutang ngaji teh karunya bisi balik ngaji di jalan papangi jeung nunanya moal aya nu lagi tengah peuting komo di tengah jalan paling di tengah jalan mah aya jurang-jurang kemaksiatan geus lah moal bener lah moal ngararamung teu pikeun ka isuk oge atur nuhun Bukades abdi tos dipairan ku nu aredan kieu kada cepat urang teh keur edan ku Gusti Allah da mun teh edan ku Allah mah urang teh moal daek ini pengajian leres Bu alhamdulillah mudah-mudahan Ibu aruh ti di urang sing dihapunten dosa bari keng ilmu anu manfaat dikempelkeun ayeuna ku Padeni sakula warga urang di bawah tenda urang sadayana mudah-mudahan ku Allah sing dikumpulkeun jaga dugikeun ka surga abdi bade teras ngabujeng wangsul tos hoyong tepang sareng pun biang piduana desa kali Ibu pun biang enggal diangkat panyawatna di ku Allah digentos ku sehat Karsan abdi ka dia sareng pun anak nupang ageungna alhamdulillah da karsan pun lancep caroge suami tercinta nuju masih kena aya di Mekah nuju nemereng se ngalaksanakeun ibadah haji oge pun adi da abdi teh 3 bersaudara putra pun bapak pun biang teh abdi nupang ageungna Aah nu kadua Rai Beben nu katilu Rai bungsu namina Cecep jadi Aah Beben Cecep trio ABC mun karsan pun adi anu kadua Beben ayeuna masih kene di Mekah sami serang bojona nembe sabaraha puluh tahun panginten kapengker daftar haji nembe kapanggil tahun ayeuna ari abdi mah atos kapungkur nuju masih kene gampil daftar haji langsung angkat tahun harita abdi hajian tahun 2020 genep alhamdulillah ari umroh mah alhamdulillah tahadeuh tah kitu abdi masalah sakitu ge mani moloto teh nama kita tadi aduh aredan abdi teh nyarekan tahun 2000 genep abdi angkat ibadah haji tahadus binikmat Ibu ari umroh alhamdulillah asal hoyong sabulan sakali ge tiasa angkat ngabingbing jamaah sadaya nu arangkat ibadah umroh Ibu sing enggal dinasibkeun ku Allah nya doa pun lanceuk pun adi anu nemereng sing ngalaksanakeun ibadah haji umum urang Cihuut urang dia anu ayeuna masih kene aya di Mekah nuju ngalaksanakeun ibadah haji tahun 2025 sing hajina mabrur makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin pengorbanan Padeni sareng Ibu Santi ngalangkungan ieu acara syukuran putrana nu bade dihitan dinten enjing mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala putrana saroleh sadaya Yana Ibu araya kene semangat Ibu ngaos dugikeun ka tamat
tong wakat sengkat satu acara ieu acara dipungkas ku doa insyaallah mungkin bakal dipimpin ku kiai setempat sakitun kapihatur cipeujuh jalan Cieureih meuli kupat di abonan pepeujuh pamimarulih ulah ngupat ka awonan buah kaliki meserna di parapatan mun padeni ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan aminan. Terima kasih atas dukungan semua jamaah. Hapunten Madeni tagening ku jemaah tos didukung ku amin babarengan. Abdi seres nyuhunkeun eta mangga wartosan sareng ngemutan. Wireh nu atos-atos wangsul ti pangaosan biasana dina mobil sok aya naon ditu Ibu aya tahu anu di kardusan upami ti Sumedang sok aya beas nu di karungan. Hapunten Padeni eta manu atos. Padeni nu teu acan jangan menjadi beban pikiran mangawe kanu atos nurutan. Ngahaja abdi ngobrol kitu supados aya persiapan. Karunya atuh da meremang Deni ge apa di abdi seueur santri anu kalaparan nu teu gaduh inung jeung bapa meureun ku di paraban matak nitip beas mah kudu di karungan. Ibu kade Padeni abdi ngobrol kitu omatong dianggap heureuyan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Doa anu terakhir Ibu kang abdi pribadi doakeun Ibu abdi sing jadi presidennya. Aminan atuh. Amin. Pokona mah janji abdi lamun jadi presiden sangkan jalan ka dieu teu bulat-bulit rek nyieun jalan layang pokona mah. Ieu nu ngamera kita tadi karunya cangkeureun lamun abdi jadi presiden geus mang pensiun tong nyekelan we nu kitu patut. Ku abdi mah emang rek diangkat jadi menteri agama jurusan pertahlilan. Mending geus diaminan eta. Ah si mama tukang muremkeun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.